Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Hadirin jamaah pengawasan anu dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala, nitik wanci nu mustari ningang mangsa nu lugina, takdir teu tiasa dipungkir, kadar teu tiasa disinglar. Karena kudrat sinareng iradat Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah wa syukurillah, urang sadayana dina wengi ieu tiasa kumpul ngariung patepung lawung patepang wajah dina raraga memenuhi kewajiban orang sebagai hamba Allah, ngalaksanakeun sagala perintah Allah. Salah sawios perintah Allah nyaeta talabul ilmi atana pinyuprih ilmu. Ieu teh mangrupikeun naon? Mangrupikeun salah sawios urang syukuran kana nikmat anu parantos dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka urang sadayana. Dina pangpirang-pirang nikmat anu teu tiasa kaetang, namun ranting-ranting di seluruh dunia ini dijadikan penaknya, air di seluruh lautan ini dijadikan sebagai mangsiknya, dan dedaunan di seluruh alam dunia ini dijadikan sebagai bukunya, maka tidak akan mampu untuk menghitung berapa besar nikmat yang telah diberikan oleh Allah kepada kita. Al-Quran menjelaskan, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Dan kalau kalian menghitung terhadap nikmat Allah, nikmatku kata Allah, maka kalian tidak akan mampu untuk menghitungnya. Begituna salah sawios urang syukuran kana nikmat Allah teh teu aya sanesnya eta orang hadir di ieu majelis ilmu ngalaksanakeun salah sawios perintah Allah nyaeta talabul ilmi. Malah mandar kujalaran urang calik di ieu masjid sing kenging rahmat ti Allah Subhanahu wa taala, amin. Sing kenging maghfirah atanapi pangampura ti Allah Subhanahu wa taala, amin. Sareng mudah-mudahan urang sadayana sing kenging ilmu pikeun bekal ibadah urang ka Allah Subhanahu wa taala. Teka selap-selap dina rasa, teka selip-selip dina ati, teka gilir-gilir dina pikir, teka buku-buku dina kalbu. Salawat sinareng salamna mangga urang sanggakeun ka mantena makhluk anu pangyongcolangna di alam marcapada, anu kaceluk ka awun-awun, ka koncara, ka janab pria, ka jamparing, ka angin-angin, anu patut digugu urang sadayana selaku umatna nyaeta habibana wa nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka keluargana, ka para sahabatna, ka para tabi'in, tabi'it tabi'in, para alim ulama, para kiai, para ajengan, sehingga dugi ka urang sadayana selaku umatna anu tumut kana ajaran mantena, amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin jamaah pengawasan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah wa syukurillah, yuswa urang sadayana parantos dipasihan nikmat ku Allah. Nikmat naon? Nyaeta nikmat panjang umur, nikmat panjang yuswa, anu mana pada hakikatnya hari demi hari usia kita itu berkurang. Jikalau Allah memberikan jatah hidup kita di alam dunia ini 63 tahun, yuswa urang ayeuna yuswana 40 tahun, berarti jatah urang hirup kumelendang di alam dunia teh mung 23 tahun. Kematian adalah suatu hal yang pasti, Pak. Teu tiasa dihoyong-hoyong, teu tiasa dialim-alim,
ketika ajal sudah datang menjemput, Allah berfirman di dalam Al-Quran, فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Jikalau ajal sudah datang, kata Allah, menjemput, orang tidak bisa mempercepat dan orang pun tidak bisa mengakhirkannya. Syariat nama macam-macam, Pak. Aya anu teu damang teh, aya anu teu damang rupi-rupi, bahkan aya anu teu damang heula. Tapi ketika sudah datang menjemput, perjanjian dengan Allah, ketika ruh ditiupkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada rahim, usia rahim berapa bulan? 120 hari, 4 bulan teh, ditiupkan ruh, ditangtoskan ku Allah, jodoh pati bagja cilaka. Mual keluar tina patokan Allah Subhanahu wa taala. Maka orang sebagai kaum ahlus sunnah wal jamaah meyakini bahwa rukun iman itu ada 6. Rukun iman teh aya genep. Nu kagenep rukun iman kana naon? Nu kagenepna kana naon, Pak? Percaya kana qada sinareng qadar khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Saena awana itu dari Allah Subhanahu wa taala. Kukituna urang kedah yakin bahwa kahirupan urang teh tos aya anu ngatur, Pak. Rezeki urang tos aya anu ngatur, jodoh urang tos aya anu ngatur, kahirupan urang tos aya anu ngatur, kabagjaan urang tos aya anu ngatur, bahkan kematian orang pun atas aya anu ngatur nyaeta Allah Subhanahu wa taala. Mung urang mah sebagai makhluk Allah ukur tiasa berusaha, tapi hakikatnya kembali lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Dina waktos ayeuna seueur pisan wargi-wargi urang, rekan-rekan urang, rencang urang, sepuh urang anu maot ngadadak. Alatan naon? Alatan panyawat anu nuju booming pada hari ini nyata COVID-19 atanapi corona. Syariat nama corona, tapi hakikatnya itu adalah takdir ti Allah Subhanahu wa taala. Sabab wungkul eta mah, Pak. Hadirin jamaah pengaosan anu dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Tema anu bade dibahas dina waktos ayeuna nyaeta hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakedap deui urang teh bade mayunan sasi tahun baru Hijriah. Bade naros ka bapak-bapak warsih ayeuna tahun kasabaraha hijrah, Pak? 1443 Hijriah. Alhamdulillah. Naon bentena antawis bulan Hijriah sareng bulan Masehi? Bulan Masehi disebutna nyaeta bulan Syamsiyah. Anu peraturanana, peredaranana, dasarna nyaeta peredaran matahari. Ayeuna cebi bulan Masehi aya sabaraha bulan, Pak? Aya sabaraha bulan Masehi? Apal bulan teu? Bulan-bulan Masehi apal teu? Apal. Cobi tigawit Januari, Februari, Maret, terus April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember. Sabaraha bulan eta? 12 bulan. Tah umat Islam oge gaduh kalender atanapi bulan. Kalenderna teh nyaeta tahun Hijriah. Sabaraha bulan tahun Hijriah? Aya 12 bulan. Naon wae cobi? Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, aya rawah gitu. Rawah mah diurang eta mah Sya'ban.
Ramadan, terus Syawal, terus daya hafid dina kalender Hijriah. Syawal, Zulqa'dah. Kami dua orang mah hafid tapi Zulqa'dah, terus Zulhijjah. Muharram, Safar, sekali deh sarang-sarang. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Sadayana aya 12 bulan anu mana ayeuna teh alhamdulillah urang sadayana nginjak kana tahun anu 1443 Hijriah. Timbul pertarosan Pak, di mana ngawitanana aya penanggalan atanapi umat Islam gaduh kalender. Ari nami-nami anu 12 tadi mah sapertos Muharram, Safar, Rabiul Awal dugi ka Zulhijjah sateuacan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir oge eta mah tos aya janten tos kebiasaan orang Arab menggunakan bulan-bulan eta. Hiji Muharram, Muharram teh yang dihormati hartosna teh. Anu kadua naon? Safar, Safar teh hartosna teh kosong. Nu katilu Rabiul Awal, artina kosong teh dina bulan Safar, orang-orang Arab dina waktu harita arangkat keluar di kampungna berdagang. Ras arwih namina Rabiul Awal, pertemuan yang pertama. Rabiul Akhir, pertemuan yang kedua. Kemudian Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Jumadil Awal itu kekeringan. Yang pertama kekeringan, yang kedua. Kemudian ayah Sya'ban, Sya'ban teh hartosna berkelompok. Terus arti Ramadan, Ramadan teh panas Pak hartosna teh. Dina waktu Ramadan teh halodo di bangsa Arab. Terus ayah Syawal, hartosna Syawal teh nyata kebahagiaan. Terus Syawal naon? Zulqa'dah, Zulqa'dah itu artinya adalah istirahat. Margi dina waktu harita 1 bulan penuh di bulan hafid dengan saur urang mah atau napi bulan Zulqa'dah orang-orang Arab biasa teu ka mana-mana tapi istirahat. Terus aya Zulhijjah nyata bulan haji. Dari mana datangnya penanggalan atau napi umat Islam ngagaduhan kalender Hijriah? Nyaeta dina waktu khalifah anu kadua. Nyaeta khalifah anu kadua teh saha Pak? Cobi apal khulafaur rasyidin teh? Sahabat anu apa teh saha wae? Hiji sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Nu kadua sahabat Umar ibnu Khattab. Nu katilu sahabat Sayyidina Utsman ibnu Affan. Anu kaopat sahabat Ali bin Abi Thalib. Hiji Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Nu kadua Sayyidina Umar bin Khattab. Anu katilu Sayyidina Utsman ibnu Affan. Nu terakhir nyaeta Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Dina waktu Sayyidina Umar bin Khattab neme umat Islam teh ngagaduhan kalender Hijriah. Dina waktu zaman Kangjeng Nabi Muhammad mah sareng Sayyidina Abu Bakar umat Islam teu acan ngagaduhan kalender Hijriah, teu acan. Naon antawisna? Naon latar belakangna? Naon sabab musababna? Menurut sejarah dalam Qisasul Anbiya ataupun kitab Tarikhul Khulafa diterangkan bahwa ketika Sayyidina Umar bin Khattab nampi serat ti Abu Musa al-Ash'ari, anjeunna teh nyaeta atanapi Amr bin As, gubernur Basrah. Dina waktu harita nampi serat-seratna teh nyaeta sasi Sya'ban. Sya'ban teh sasi naon beureunan? Mun bahasa urang mah Sya'ban teh nyaeta Rowah.
Di dinya teh aya tanggalan, aya bulanannya teh Sya'ban. Tapi teu aya tahunan gitu kan. Ieu teh Sya'ban tahun anu kasabaraha. Makana Khalifah Umar bin Khattab mengumpulkan seluruh para sahabat dina waktu sarita. Ngabahas naon? Nyaeta ngabahas bahwa urang teh sebagai umat Islam teu acan ngagaduhan kalender atanapi tahun. Ari bulan nu tadi teh mah anu 12 bulan ti kawit Muharram nepi ka Zulhijjah eta mah nyaeta bulan-bulan di masyarakat Arab dina waktu sarita. Tapi tahunna teu acan aya, teu acan ngagaduhan. Makana rapat sadayana para sahabat aya anu ngusulkeun hayu urang ngawitan atanapi pertama kali bulan teh ti waktos Kangjeng Nabi lahir. Nyata bulan naon Kangjeng Nabi lahir teh? Bulan naon Kangjeng Nabi lahir? Kang Rabiul Awal cerdas alhamdulillah. 12 Rabiul Awal. Aya nu ngusulkeun pertama mari kita mengawali tahun baru Hijriah itu dengan dan bulannya lahirnya Kangjeng Nabi Muhammad SAW yaitu bulan Rabiul Awal. Aya di anu ngusulkeun urang kawitan pertama kali bulan Zulhijjah itu nanti bulan tahun Hijriah itu dengan tanggal kematiannya Nabi Muhammad SAW. Nyaeta tanggal kematian. Aya di anu ngusulkeun bahwa awal tahun Hijriah itu diawali ketika Rasul Muhammad SAW hijrah dari kota Mekah ke kota Madinah. Sadayana ditampung Pak Sayyidina Umar. Rapat akbar dina waktu harita. Pertama anu ngusulkeun awal tahun Hijriah itu diawali dari kelahirannya Nabi Muhammad SAW ditolak oleh Sayyidina Umar dan para sahabat. Kunaon margina ditolak? Margina ditolak tasabuh Pak. Tasabuh teh menyerupai ayeuna pami penanggalan awal tahun Masehi diawali dari apa? Kelahiran Isa al-Masih. Menurut para sahabat kalau tahun kalender Hijriah diawali dari lahirnya Kangjeng Nabi Muhammad SAW ditakutkan tasyabuh kepada kaum Nasrani. Nu kadua aya anu ngusulkeun awal tahun baru Hijriah teh bulanna dari mulai bulan kematiannya Nabi Muhammad SAW. Lamun diawali ku bulan kematian Kangjeng Nabi berarti atuh umat Islam teh tiap tahun bakal haolan gitu kan. Jadi haolan itu kan memperingati wafatnya gitu kan. Ayeuna misalkan haolan ke 100 hari ke 100 berarti memperingati wafat anu ka 100 tahun gitu. Wah, itu berarti umat Islam tiap tahun akan berduka. Akhirnya Sayyidina Ali bin Abi Thalib mengusulkan bagaimana kalau tahun baru Hijriah itu diawali ketika hijrahnya Kangjeng Nabi Muhammad SAW dari kota Mekah ke kota Madinah. Bari naros ka Bapak sadayana nu aya di dieu ari Rasul hijrah dari kota Mekah ke kota Madinah sasih naon? Sasih naon? Sasih naon? Siapa sasih mah bulan atuh. Rasul hijrah ke kota Mekah ke kota Madinah teh bulan naon Pak? Bulan naon? Aya Rajab sok ditampung. Bulan naon deui? Bebas sok. Bulan naon? Rasul hijrah di kota Mekah ke kota Madinah teh bulan naon? Aya anu Rajab, terus Muharram. Aya deui bulan naon? Ramadan. Tuh. Aya anu Rajab, aya anu Muharram, aya anu Ramadan. Alhamdulillah itu kan. Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrah dari kota Mekah ke kota Madinah itu pada bulan Rabiul Awal. Bulan Maulud. Bulan Maulud tak? Bingung tuh Bapak?
Cenah penanggalan atanapi tahun baru Hijriah teh diawali ku bulan hijrahna Kangjeng Nabi ti kota Mekah ka kota Madinah. Rasul hijrah ti kota Mekah ka kota Madinah teh sasihna bulan Rabiul Awal. Bulan Mulud atuh kunaon tahun baru Hijriah teh henteu mulud heula. Bingung teu Pak? Bingung teu? Okotna tahun baru Hijriah teh diawali dari hijrahna Nabi Muhammad dari kota Mekah ke kota Madinah. Dalam sejarah hijrahnya Nabi dari kota Mekah ke kota Madinah itu pada bulan Mulud, pada bulan Rabiul Awal. Tapi kunaon tahun baru Hijriah diawali bulan Muharram. Walaranana menurut para ulama ahli sejarah, ulama tarikh Islam, Rasul Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam gaduh rencana hijrah di kota Mekah ke kota Madinah teh nyaeta sasi Muharram. Janten pada hijrah di kota Mekah ke kota Madinah itu dari bulan Muharram rencananya. Pelaksanaannya Rasul, pelaksanaan hijrahnya yaitu akhir bulan Safar. Akhir bulan Safar, Pak. Ketika akhir Safar, Rasul hijrah di kota Mekah, angkat keluar di bumi. Di mana waktu itu Rasul Muhammad SAW dikepung oleh para orang-orang musyrik kafir Quraisy Mekah. Maka Rasul Muhammad SAW bersama sahabat Abu Bakar As-Siddiq, ada Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah menggantikan di tempat tidurnya Rasul. Rasul keluar sareng para sahabat dikepung bumi teh. Tapi saur Allah bacakeun ayat. Wa ma ramaita id ramaita walakinnallaha rama. Rasul nyanak segenggam pasir, eta pasir diawurkeun ka pamenteukna anu ngepung bumi na Rasul. Akhirna eta anu 40 jalmi teh lir ibarat mata simeteu. Molotot nama tapi henteu ninggal. Itulah Pak, ketika Al-Qur'an dikaji nya maka tong aneh. Al-Qur'an mah sagala rupi ge aya. Hoyong naon asal kuat we. Mun cekolot teh mah lamun matuh pasti mati. Lamun peurih pasti bakal menang peurah. Mata kunaon pamisepuh kapungkur, ulama kapungkur, simpel nyariosna. Cekaku Bismillahirrahmanirrahim. Hoyong ka Mekah tos aya di Mekah. Bismillah bari sangapung. Bismillah bisa nurus bumi. Aya nu teu damang cukup ku diusap bismillah damang. Berarti sanes ku ayat Quran apa? Tapi tadi teh berarti jalmi anu ngucapkeun apa? Subhanallah. Saur Allah sok nyanak pasir eta pasir siramkeun, seborkeun, awurkeun ka jalmi anu keur ngarepung teh. Akhirna sambil mengucapkan ayat wa ma ramaita id ramaita walakinnallaha rama. Eta anu 40 jalmi teu ningal molotot nama tapi mata simeuteun. Akhirna eta akhir Safar Rasul keluar di kota Mekah diudag-udagan harudang deui. Maka Rasul sinang heula ka mana? Sinang ka gua mana Pak? Pan Rasul teh diudag-udag ku orang kafir Quraisy. Nya anu tadi teh 40 jalmi teh Rasul tos kaluar teh saladar deui. Lebat ka bumi, pas di bumi teh tarung sareng Sayyidina Ali anu disangti Rasul teh. Akhirna eta jalmi teh eleh ku Sayyidina Ali mah gitu kan. Akhirna ngudag Kangjeng Nabi teh di mana? Pas diudag-udag Kangjeng Nabi teh singgah heula sinang heula ka mana? Nyeta ka sebuah guha. Guhana teh guha naon namina? Gua Sur. Gua Sur. Akhir Safar Kangjeng Nabi
rencana na bulan Muharram, angkat na akhir Safar, karena diudag-udag ke orang kafir Quraisy, maka sinang heula di Gua Sur Kangjeng Nabi Muhammad SAW setelah aman. Bahkan aya binatangnya banyak ningenan binatang guha teh ngadadak kunaon laba-laba lancah langsung nutupan eta kana guha. Saur orang kafir Quraisy moal mungkin Nabi Muhammad jeung sahabat Abu Bakar As-Siddiq lebet kana ieu guha. Naon sababna? Sabab ieu dilebet guha, muka guhana panto guhana ge pinuh ku lancah. Lamun eta lebet pasti ramatna oge ruksa. Akhirna wih deui ka orang kafir Quraisy. Dina surah At-Taubah diuningakeun diterangkeun ketika Rasul Muhammad SAW ketika dengan sahabat Abu Bakar As-Siddiq kulem eta ente Rasul Muhammad dina pangkuanna sahabat Abu Bakar As-Siddiq, Nabi Muhammad jeung kumaha ieu sahabat Abu Bakar As-Siddiq dicocok Pak, dicocok ku kala bakaning ku nyeri beureunan. Tapi alin magugahkeun Kangjeng Nabi anu nuju kulem. Akhirna nangis. Eta cai socakna sahabat Abu Bakar As-Siddiq netes kana pamenteukna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta ku cai socakna sahabat Abu Bakar As-Siddiq gugah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kunaon hideuk? Saur Kangjeng Nabi teh, ya Rasulullah, abi teh dicocok ku kala. Akhirna diubahan ku Kangjeng Nabi. Saur Kangjeng Nabi, la tahzan, innallaha ma'ana. La tahzan, janganlah bersedih engkau, innallaha ma'ana, sungguhnya Allah bersama kita. Pelajaran pikeun urang berarti lamun urang gaduh masalah, gaduh panyawat, gaduh kasusah, gaduh kanyeri, berarti urang ulah bersedih. Naon sababna? Sabab urang ngagaduhan saha? Ngagaduhan Allah. Masalah anu berat ge jalmi itu tiasa ngaberesan, tapi yakin Allah dengan ya alim, Allah dengan sifat ya alim yang maha mengetahui, ya sami' zat yang maha mendengar, ya rahman zat yang maha pengasih, ya rahim zat yang maha penyayang, ya ghani zat yang maha kaya, ya ghafur zat yang maha pengampun, akan bisa menyelesaikan sadaya permasalahan urang sadaya. Qul ya azim antal azim qad hammana hammun azim wa kullu syai'in hammana ya bismika ya azim. Sarang-sarang. Qul ya azim antal azim qad hammana hammun azim wa kullu syai'in hammana ya hunu bismika ya azim. Qul ya azim, katakanlah engkau wahai Allah zat yang maha agung. Antal azim, engkau zat yang maha agung. Qul ya azim antal azim qad hammana hammun azim. Saenyana kami, saenya abdi sadaya parantos ditimpa permasalahan kebingungan anu sangat. Wa kullu syai'in hammana yahunu bismika ya azim. Dan setiap perkara, setiap kebingungan yang menimpa kami bakal janten gampil, bakal janten mudah, bakal janten gampang kalawan nyebat asma Allah anu maha agung. Tuh. Subhanallah. Akhir Safar
tos keluar Kangjeng Nabi sareng sahabat Abu Bakar As-Siddiq ti Guasur dugi Kangjeng Nabi ka Madinah pada tanggal 2 Rabiul Awal. Mata kunaon awal tahun Hijriah itu diawali pada bulan Muharram. Bulan Muharram bulan rencana hijrah Kangjeng Nabi, akhir Safar itu pelaksanaannya, dan sampainya Kangjeng Nabi ke kota Madinah itu pada tanggal 2 Rabiul Awal. Itu sejarahnya Pak. Dina waktu hijrah ya, subhanallah. Kangjeng Nabi Muhammad SAW ditampi, usaha ditampi nanti ku orang Madinah sambil penyambutan. Asyraqal badaru alaina fakhabar. Asyraqal badaru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina lillahi sekali deh. Asyraqal badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina mada'a lillahi da. Itu adalah ucapan selamat datang dari kaum Muhajirin dan Ansor atas kedatangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina waktu sarita Kangjeng Nabi orang-orang Muhajirin sareng orang Ansor. Naon maknana Muhajirin sareng Ansor teh Pak? Ari Muhajirin teh nyaeta jalmi-jalmi anu pindah anu hijrah ti kota Mekah ka kota Madinah. Ansor, sahabat Ansor nyaeta orang Madinah anu nampi orang Muhajirin sareng Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadayana mempersilahkeun bumina hoyong kalingihan ku Kangjeng Nabi. Sadayana teh Pak, Kangjeng Nabi Muhammad linggih di bumi abdi, saur anu ieu linggih di bumi abdi, saur anu ieu linggih di bumi abdi. Semuanya merasa yakin bahwa Rasul akan memilih tempatnya. Kenapa? Rasul pasti akan memilih rumah saya karena saya rumahnya serba ada, mewah, bertingkat gitu Pak. Sadayana saur nu hiji deui pasti Rasul memilih nu abdi. Hoyong naon di bumi abdi pasti disadiakeun, disayogikeun. Akhirnya saur Kangjeng Nabi, wahai para sahabat, saya akan tinggal tergantung kepada unta saya. Di mana unta eta eunteup maka abdi bakal tinggal, abdi bakal nginep di eta bumi jalmi. Dina waktu saharita Pak, eta unta teh ngajajar ka tiap-tiap jalmi anu kempel. Ka jalmi ieu bumi abdi nu bakal kalingihan, saur ieu bumi abdi bakal kalingihan. Tapi aya hiji sahabatna teh namina nyaeta Abu Ayyub Al-Ansari. Anjeunna teh hoyong kalingihan bumi teh ku Kangjeng Nabi. Bumi teh hoyong janten tempat tinggalna Kangjeng Nabi. Tapi dina manahna ieu teh mana mungkin Kangjeng Nabi kersa ditinggal, kersa linggih di bumi abdi. Da bumi abdi mah bumi anu paling aweuna di antawis bumi-bumi para orang Madinah di waktu sarita. Tapi subhanallah, eta onta teh justru eunteupna dipayuneun sahabat Abu Ayyub Al-Ansari. Kaget sadayana oge atuh. Kaget. Kunaon eta unta teh henteu milih bumi anu sae. Henteu milih bumi anu serba ada. Henteu milih bumi jalmi anu pangbeungarna, pang pejabatna henteu. Tapi kunaon eta milih jalmi bumi na ge pangawona dina waktu saharita di orang Madinah. Saur Kangjeng Nabi, kenapa diwalar ku Kangjeng Nabi? Sebelum bertanya dijawab oleh Rasul. Wahai orang Muhajirin dan Ansor, kenapa unta saya justru memilih kepada sahabat Abu Ayyub Al-Ansari?
dikarenakan hatinya Abu Ayyub Al-Ansari, dikarenakan hatena Abu Ayyub Al-Ansari mangrupikeun manahna jalmi anu paling tawadu, paling rendah hati di antawis hati-hati nu aya di dieu. Tuh, Pak. Subhanallah. Jadi milih teh milih naonana? Milih manahna nu ditinggal teh nyaeta manahna anu tawadu. Mata mengajarkan innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Sanyana Allah teu Allah kana gambaran anjeun mare kumaha oge bade pembalap pemuda berbadan gelap mangga bade bungah bade buruteu di tengah mangga bade ditilik ti gigir leungik disawang ti tukang lenjang oge mangga bade anu bodas mangga bade anu petot mangga bade anu mancung mangga bade anu demes oge mangga teu ditinggal ku Allah mah wala ila ajsamikum dan sesungguhnya Allah tidak melihat kepada bentuk fisik kamu bade anu penek bu sekel bade anu jangkis mangga gitu kan teu ditinggal ku Allah mah tapi nu kumaha nu ditinggal ku Allah mah walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum akan tetapi Allah melihat kepada hatimu dan kepada akhlak perilakumu. Tuh Pak nu ditinggal mah hate urang jeung amal urang. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Eta perjalanan hijrah bade naros ka bapak-bapak ari hijrah teh naon hartosna Pak? Hijrah teh naon hartosna? Tadinya pindah teh. Jadi pindahnya Rasul dari kota Mekah menuju ke kota Madinah. Eta hijrah. Kembali kepada tema keren. Naon tema ketua DKM masihan hijrah Nabi membangun masyarakat madani civil society. Wah. Kartos teu Pak? Kartos teu? Hijrah Nabi tadinya hijrah Nabi di kota Mekah ke kota Madinah membangun masyarakat madani. Masyarakat madani teh nu kumaha? Madani teh berasal dari kata bisa kota Madinah, bisa juga berasal dari kata adin. Adin itu agama, diambil kepada tamadun. Tamadun itu artinya beradab. Jadi arti Madani itu adalah masyarakat yang beradab. Nah emang masyarakat waktu syarikat tidak beradab, jelas tidak beradab. Tapi oleh Nabi dibentuk masyarakat beradab. Kumaha tidak beradab dak? Bayangkeun we Pak, aya bayi lahir istri di ruang hirup. Makanan, minuman yang diharamkan sudah terbiasa, perjinahan sudah merajalela. Tapi orang tinggal di zaman ayeuna nya banyak, orang tinggal ya. Zaman baheula Rasul perzinahan geus merajalela, ayeuna seueur teu? Minum-minuman seueur teu? Kapungkur mah mungkin minumanana sumberna naon Pak? Paling keren oge meureun naon nya? Tua meureun nya gitu kan. Tanapi tina ieu teh oplosan gitu kan. Ayeuna mah berbagai merek barudak gitu kan. Zaman ayeuna Masya Allah. Whisky, brandy, martini, Manson, sampanye, blogno, vodka, AO, KTI bir, topi miring. Eta mah anu kumaha, anu cair. Ada yang berbentuk padat. Telandika, cimeng, heroin, kokain, morfin, magadon, adam, luk-luk, triple X, sabu-sabu putau. Teu boga duit yang meulina, ayeuna mah komik di dalahar gitu kan. Sangkan naon, sangkan mau. Berarti kena beradab teh. Kumaha carana supaya beradab? Singkat wae Pak. Sangkan beradab ketika Rasul di kota Madinah, nu kahiji nyaeta Rasul membangun majlis taklim. Majlis taklim dihidupkan oleh Rasul. Sehingga namanya teh majlis as-suffah.
Berarti dina danget ayeuna lamun misalkan umat Islam pingin kembali pada kejayaan semasa Rasul, maka majelis taklimna kedah pinuh. Parinuh teu majelis taklimna. Parinuh teu. Lamun majelis taklimna pinuh, di tiap majelis taklim pengawasan yakin umat Islam akan bangkit seperti keemasan zaman Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu kedua yang dilakukan oleh Rasul ketika di kota Madinah, yaitu Rasul membangun masjid. Masjid anu pertama kali dibangun itu masjid naon, Pak? Masjid naon? Masjid Quba. Masjid dijadikan oleh Rasul sebagai center of civilization. Pinuh masjid Pak di zaman Rasul. Berarti umat Islam lamun ayeuna hoyong kembali menggapai kejayaan seperti zaman Rasul, berarti harus kembali ke masjid. Berjamaahna pinuh teu? Lamun misalkan berjamaahna pinuh anu 5 waktu, yakin umat Islam akan kembali menggapai kejayaan seperti zaman Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 2. Nu kahiji naon tadi teh? Nu kahiji Rasul membangun masjid. Nu kadua Rasul membangun majelis taklim. Anu katilu Rasul membangun persaudaraan. Persaudaraan kuat antar umat Islam, Pak. Jadi henteu gontok-gontokan, henteu pasea, henteu parebut tobas, henteu parebut alas, henteu parebut naon deui? Henteu parebut pangaruh, henteu parebut masalah amaliah ibadah gitu kan. Anu makan para sia wae ieu kieu itu ada gitu kan, mengatinggal itu kan. Lamun ingin kembali menggapai kejayaan pada zaman Rasul Muhammad SAW, kuatkan kembali ukhuwah Islamiyah, persaudaraan di antawis umat Islam. Yakin umat Islam akan kembali menggapai kejayaan seperti zaman Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta nu katilunya. Lamun tos kuat insyaallah, Pak. Margi aya pepatah, tidak ada kemenangan tanpa adanya kekuatan, dan tidak ada kekuatan tanpa adanya persatuan dan kesatuan. United we stand, divided we fall. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Kuatkan kembali. Al-Quran ngadawuh, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Dan berpegang teguhlah kalian semua kepada Allah, tali agama Allah, dan janganlah kalian semua bercerai-berai. Bade naras Bapak, lamun Bapak tuang sangu ramokna sabaraha hiji. Pami tuang ramokna sabaraha hiji? 5 tuh. Ayeuna lamun tuang ramona hiji. Biasa teu? Biasa ngan lambi beureum kitu kan waregna. Ayeuna ibu-ibu sok sasapuburuan. Sasapuburuan teh nganggo nyerek. Nyerekna sabaraha hiji, Pak? Seueur, sekalian kuat. Sakumaha seueur oge runtah sakedap. Margi ku saku nyerek. Coba ayeuna mah lepaskeun we. Kur nganggo nyerek hiji. Kira-kira biasa tuh ngebersihan moal. Indonesia ayeuna kan bulan Agustus biasa merdeka karena naon? Karena persatuan dan kesatuan. Ketika tidak adanya persatuan dan kesatuan, yakin Indonesia tidak akan merdeka. Kenapa? Karena berjuang masing-masing wilayah. Aya anu Ambon, aya anu Jawa, aya anu Madura, masing-masing berjuang, akhirnya eleh wae gitu kan. Tapi ketika tahun 1908 Budi Utomo menggaungkan persatuan kepemudaan dengan adanya Sumpah Pemuda teh Yogyakarta dari tahun 1908, kemudian ke 1928 ada Sumpah Pemuda. Semua pemuda bersumpah, Yogyakarta, Yong Selebes, Yong Ambon, Yong Madura, Yong Java, semuanya bersatu mengatakan kami bangsa Indonesia, bertanah air, tanah air Indonesia.
Kami bangsa Indonesia berbahasa yang satu, bahasa Indonesia. Kami bangsa Indonesia bertanah air yang satu, tanah air Indonesia. Akhirnya tahun 1928 perjuangan bukan atas nama daerah, perjuangan bukan atas nama suku, tapi perjuangan sudah mengatasnamakan bangsa Indonesia. 1928 langsung pada tahun 17 Agustus 1945 Indonesia bisa mengikrarkan kemerdekaan Indonesia. Alhamdulillah, ini adalah karena persatuan dan kesatuan. Kemerdekaan kita adalah hasil perjuangan, Pak. Kemerdekaan Indonesia ini bukan hadiah dari Jepang, bukan kado dari Belanda, tapi kemerdekaan Indonesia saat ini. Urang sadayana tiasa ibadah tenang, sholat tenang, wiridan tenang, tolakul ilmi tenang. Itu adalah hasil jerih payah perjuangan para pahlawan yang telah mengorbankan hartanya, jiwa, raganya. Banyak sekali anak yang anak-anak yang menjadi yatim, perempuan-perempuan yang menjadi janda. Kenapa? Karena ditinggalkan oleh para pahlawan yang memperjuangkan kemerdekaan Indonesia. Ketika ayeuna udah merdeka, masa sih kita sebagai bangsa yang satu ini mau terpecah belah? Komo deui ku berita-berita hoak, berita bohong, gitu kan. Oleh karenanya marilah saya menghimbau, saya mengajak, wahai saudara-saudaraku orang Sunda, emut sadaya, urang sadayana teh saderek sadaya. Leres teu? Orang Sunda mah sadayana sadere. Wahai saudara-saudaraku orang Jawa, kita semuanya sedoyo sederek. Wahai saudara-saudaraku orang Betawi, kita semuanya bersaudara. Wahai saudara-saudaraku orang Madura, pepatah Madura pernah mengatakan, taritan-taritan sampean kabe sadajena satarita. Wahai saudara-saudaraku orang Aceh, gentanyu Bandung saudara berme papake-pake. Wahai saudara-saudaraku orang Papua, pepatah Papua mengatakan, napire kobe oser, ipar-ipar katorang semuanya bersaudara. Yang terakhir, Pak, yang keempat, yang dilakukan oleh Rasul untuk membangun masyarakat madani adalah Rasul membangun MOU, Memorandum of Understanding, kesepakatan hidup berdampingan antawis umat yang berbeda agama. Perbedaan adalah sebuah sunatullah, Pak. Sudah kita bahas. Jikalau Allah berkehendak semuanya menjadi iman, yakin semuanya menjadi iman. Tapi sudah takdir Allah merenang, aya anu Islam, aya anu non Islam. Cuman orang kudu syukuran ke Allah dilahirkan dalam keadaan Islam. Rasul mengajarkan hidup berdampingan dengan orang non-muslim. Dengan siapa di Madinah? Yaitu dengan orang-orang Yahudi dan orang-orang paganis. Non paganis teh nusok nyembah berhala. Dina urusan naon, Pak? Dina urusan muamalah. Misalkan orang ye kanon Islam rek balanya naon ulah balanya di pasar jeung sajabina boleh. Tapi ketika sudah berbicara akidah, yakin kita harus lakum dinukum wal yadi. Bagimu agamamu, bagiku agamaku. Urang ulah nyampur adukeun dina urusan keimanan mah. Balanya mah kenging mangga, dagang mah kenging, misalkan kerja mah mangga kenging. Tapi ketika urusan akidah, orang lain melakukan hari raya, kita jangan ikutan, karena kita umat Islam punya hari raya sendiri. Orang lain punya tahun baru, kita pun orang Islam punya tahun baru. Sok dibalik hari nama, hari tahun baru Islam dan tahun baru umat orang sepi, Pak. Nah, hari tahun baru batur umat Islam ngilu pimilueun niup tarompet jeung sajabana. Masya Allah, tabarak Allah. Emut lakum dinukum wal jadi intinya dari pengajian singkat pada hari ini,
Rasul Muhammad SAW dalam membangun masyarakat madani melakukan sabaraha hal, Pak. 4 hal yang bisa menjadi spirit, yang bisa menjadi semangat buat kita dilaksanakan pada hari ini. Nukahiji Rasul membangun masjid, berarti lamun hoyong kemajuan cara Rasul masjidna kudu pinu. Kedua, membangun majelis taklim, berarti umat Islam kalau ingin maju seperti zaman Rasul maka majelis taklimnya harus penuh. Nukatilu, memperkuat ukhuwah Islamiyah, persaudaraan di antara umat Islam. Yang terakhir, yang keempat, berhubungan baik, hidup berdampingan dengan orang-orang di luar Islam. Selama catatan, selama mereka tidak mengganggu umat Islam. Tapi ketika mengganggu, ceritanya lain lagi. Oleh karena itu, perjuangan Rasul harus kita contoh, menjadi suri tauladan pada hari ini. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kata Allah. Dan tidaklah kami mengutus engkau wahai Muhammad melainkan menjadi rahmat bagi seluruh alam. Kasih sayang. Rasulullah, dalam mengenangmu kami susuri untaian sirahmu, pahit getir perjuanganmu dalam membawa kebenaran. Tuh Pak, terusnya sakit nengkapi hatur, mudah-mudahan aya manfaatna khususnya kang abdi, umumna bagi jamaah sadayana. Kesimpulannya, dalam membangun masyarakat madani, pertama membangun masjid, yang kedua membangun madrasah, yang ketiga membangun persaudaraan ukhuwah Islamiyah, yang keempat membangun hidup yang harmonis berdampingan dengan orang-orang non-muslim. Saya kita nengkapi hatur, mudah-mudahan aya manfaatna. Bobot sapanon cara sapakan bengkok sembah ngijing sila iging tarigeuh landung kandungan lair sapakan. Bobot pangayun timbang taraju henteu gepas harupateun. Saninten buah saninten di parapatan, hapunten abdi hapunten bilih aya kanepakan. Dinu datar tetep nikreuh dalam ping dibeh dituna, lamun ceramah abdi rada kasar ulah geureuh dan nampi abdi mah jalmi anu tuna. Kalau lo yang tidak berkarat pasti emas takkan laku. Kalau kasih sayang telah melekat, hidup damai pasti menunggu. Billahi taufik wal hidayah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.